Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala furqanan musaddiqan lima baina yadayhi wa hudan busyra lil mu'minin. Qur'anan arabiyyan ghayra dhi wajhin mau'izatan wa dzikra lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tajurru lana bihal amwal wal furus wal mat'umata wal malbus wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Tak dina hadis anu tadi disebutkan urang ayeuna parantos aya dina bulan Muharram lamun nisbah dina urang tea kamari lebaran dinten Sabtu, maka tadi Sabtu eta pan tanggal 1 ayeuna urang tos masuk tanggal 2 Muharram. Maka kamari alhamdulillah seueur lah anu sibuk nalulis bismillah tea bari aya nu nyontek sagala doang ujian bae. Nu nyontek sagala. Tapi alhamdulillah berkah seueur anu nulislah eta kana kalimat bismillah tea. Bahkan aya nu puasa bae pan, puasa dinten Jumatna sareng dinten Sabtuna. Dinten Jumat eta akhir dina tahun, dinten Sabtu awal tahun. Sasanu puasa dina awal tahun, dina akhir tahun Hijriah jeung dina awal tahun Hijriah, maka ku Allah eta dijadikeun sebagai kifarat 50 tahun tina salah jeung dosa. Pelebur dosa. Kemudian tadi anu diriwayatkan ku al Imam Al Ghazali dina dina kitab Ihya Ulumuddin. Kanjeng Rasul teh naon ngadau man shoma salasata ayyam, sajalma anu puasa 3 dinten dina sasi haram minal muharram nyaeta al khamisa kana poe Kamis. Eta mah Kamis narek Kamis payung mangga. Yang penting mah ulah kaluar tina bulan ieu. Non poe Kamis, terus poe Jumat, terus poe Sabtu, maka kataballahu lahu ibadata sab'i mi'ati am, Allah bakal nuliskeun pikeun eta jalma ibadah 700 tahun. Lain lumayan, nyalain lumayan ieu mah. Umur urang teu nyampe, nya teu nyampe. Allah eta ngamulyakeun kana Nabi Muhammad sehingga ngamulyakeun kana umatna. Gara-gara Nabi Musa alaihissalam eta hiji-hijina nabi jeung rasul anu loba demo ka Allah. Demo bae ka Allah teh apan dina palebah keur terjadi Isra Mi'raj Rasulullah di Isra jeung di Mi'rajkeun ku Allah teh apan eta Kanjeng Rasul ngalewatan langit kaopat, langit kalima, ngalewatan posisina di mana Nabi Musa aya di dinya dilewatan ku Kanjeng Rasul. Ari dina pelebah dina langit kagenep aya Nabi Ibrahim, kemudian di langit ketujuh aya Nabi sanesna atuh teu demo teu kumaha. Tapi begitu Rasulullah diisrokeun sareng dimi'rajkeun ka Nabi Musa teh naon nyarios ieu budak kamari keneh tos berani-berani nah ngalewatan gitulah istilahna cek urang teh bahasana. Itu ngalewatan bahkan non ngalewatan posisi kami lah Nabi Musa teh sampai Kanjeng Rasul teh naros ka malaikat Jibril ari kitu eta Nabi Musa tara dikukumaha kitu ku Allah teh jamanehna pangrasa eta non sok usil bae kitu lumadeh modong demo saur Allah ka malaikat Jibril terus disampaikan ke Kanjeng Nabi Muhammad, wahai Muhammad, Allah eta sudah tahu akan karakter Nabi Musa. Nabi Musa eta kitu keun bae tapi Allah sayang ka Nabi Musa. Teu naon, tapi aya berkahna. Nya berkahna Nabi Musa eta hiji-hijina rasul, hiji-hijina nabi anu loba demo ka Allah sehingga urang ieu salat 5 waktu. Coba lamun teu didemo bukan ku Nabi Musa, ya ka Nabi Muhammad. Sabenerna mah lain rek ngabela-bela urang teuing lain Nabi Musa ge. Nya lain tujuan rek ngabela-bela teuing ka urang kitu lain. Sabenerna mah eta seperti gojlogan di Nabi Musa ka Nabi Muhammad. Artina mah kieu eta umat
non umat kami baik saur Nabi Musa Muhammad tekuateun kararuat eta padahal jelema hebat-hebat jelema luar biasa kekuatanana boro-boro umat anjeun atuh Muhammad ngaledek pan ngaledek sebenarnya mah nganggap lemah gitu kan akhirna atuh Nabi urang nurutkeun bae sampailah karena tinggal 5 teh tapi hikmahna atuh tadi teh luar biasa ka urang 5 waktu jadi 50 waktu nilai pahalana akan tetapi pan dijawab keraguan Nabi Musa teh dijawab usaha keturunan Kanjeng Rasul nyaeta Sayyid Ali Zainal Abidin sehingga anjeunna eta kenal dengan julukan As-Sujjad orang yang banyak sujud na ka Allah bisa sampai sapeting 1000 rakaat bayangkeun bae Imam Ahmad bin Hanbal anjeunna salat keur masa-masa gering 300 rakaat sampai sapeting keur di penjara 150 rakaat berarti pan atuh disangkana lemah ku Nabi Musa ternyata luar biasa maka tadi teh cek simkuring hebat eta gagah eta lain tina zahir lain tina potongan akan tetapi ruhanina lamun tos hirup qalbuna tos terbuka maka atau tadi teh boleh jadi fisik nalutik bisa jadi dohirna eta doangna teu aya nanaonan tapi sing horeng eta dahsyatna luar biasa sebab tadi teh nu hirup eta ruhani nu hirup eta qalbu sebab ruhani eta makhluk akhirat makhluk suci makhluk sakti ari jasad mah ngaranna ge atuh tina taneuh jasad mah tina cai jasad mah tina angin atuh balik deui kana asalna rusak deui tapi ruh mapan luar biasa. Nah, aya mudah-mudahan urang biasa ngalaksanakeun anu poe Kemis, poe Jumat, poe Sabtu. Urang neangan naon deui coba, ayo. Neangan naon deui? Pan urang teh ya ayeuna dirasa-rasa simkuring eta sok ngarasakeun karena kamari malam Ahad. Ayeuna malam Minggu deui. Karena kamari nya malam Minggu, ayeuna malam Ahad deui. Tereh eta coba urang teh udang kenya udang sare isuk-isuk kegiatan kaditu kadieu datang ke magrib beuding teh hees deui udang deui isuk deui ujung-ujung pae nya ujung-ujung pae eta pas kudu dirasakeun eta ku urang kadinya nah mending lamun teh paehna dalam keadaan gagah mungguh Allah hebat mungguh Rasulullah gitu daripada naon lebih baik eta daripada urang teh maut dalam keadaan gagah mungguh manusia mantep mungguh manusia tapi goreng mungguh Allah jeung Rasulna jangan naon eta jadi urang ayeuna kudu mulai diperhatikeun kemudian ayeuna setengah jamna kana ayat Bismillahirrahmanirrahim walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa'i wadh-dharra'i la'allahum yatadarrun walaqad lan yakti teman-teman wis ngutus ingsun ila umamin marang pirang-pirang umat min qablika saking samemes sirah Muhammad fa akhadnahum maka natrapi ingsun ing eta umat bil ba'sa'i kalawan pirang-pirang kesulitan aisyiddatil faqri tegasna bangetna kefakiran wal dharra'i jeung berbagai macam penyakit la'allahum menawa eta umat yatadarrauna kembali ke Allah bertadarruk kembali ke Allah dengan insaf kembali kepada Allah dengan sadar merasa hina payu'minuna maka kemudian mereka beriman walaqad arsalna ila umamin min qablika saur Allah Subhanahu wa taala sungguh benar-benar kami telah mengutus kepada umat-umat terdahulu sebelum engkau wahai Muhammad fa akhadnahum bil ba'sa maka lamun teu belajar tafsir andai kata langsung urang teh ngamaknaan Quran tanpa menggunakan tafsir atawa teu memahami ilmu tafsirna
bahwa di dalam ilmu tafsir ada satu kaidah di dalam bahasa Arab eta aya kaidah al-hadzf. Al-hadzf eta ternyata teori atanapi ilmu tentang penafsiran Al-Qur'an anu sangat penting untuk diketahui ujang majal manu ngaji tafsir. Al-hadzf sebab andai kata henteu paham maka bisa salah ieu mana. Walaqad arsalna ila umamin min qablika fa akhadnahum bil ba'sa. Lamun dimaknaan secara kalimat, sungguh benar-benar kami telah mengutus umat-umat sebelum engkau wahai Rasul Muhammad, maka kemudian aku timpahkan kepada mereka azab. Coba, Rasul diutus tapi disiksa, salah Pak? Mustahil Rasul diutus umat disiksa. Nah, eta lamun dimanaan secara kalimat, maka perlu ilmu tafsir. Lamun kurang teu paham kana ilmu tafsir, ningali kana tafsiran ulama-ulama ahli tafsir. Maka dina penafsiran seluruh ulama-ulama ahli tafsir eta kieu, walaqad arsalna ila umamin min qablika. Jeung bener-bener sungguh-sungguh kami tos mutus karena umat-umat tina samemeh maraneh samemeh anjeun wahai Muhammad rusulan kana para rusul fakadzabuhum. Nah eta ngaranna nu dihadzaf, nu dibuang, kalimat nu dipiceur. Fakadzabuhum eta si umat tadi ruba ngadustakeun, ngagorohkeun, ngabohongkeun kana para rasul. Akibat tina ngabohongkeun kana para rasul tadi, fa akhadnahum bil ba'sa, maka kami timpahkeun ka eta umat nyaeta syiddatil fakri, kefakiran yang sangat luar biasa anu teu dialaman mungkin can dialaman ku bangsa-bangsa yang lain samemeh rasul. Nah, santosna Kanjeng Rasul kadir sebab harita sampai dibere kekeringan bagian 7 tahun cai teu aya, kadaharan teu aya. Ya urang masih alhamdulillah kemarau ge artina masih cai mah kadaharan masih lumayan kesampailah sampai ngalaman gitu. Tapi umat-umat samemeh Rasulullah pan luar biasa di non disiksa dengan syiddatil fakri tadi. Tah ieu aya nu dihadzaf, aya nu dibuang. Seperti lamun simkuring ngajak ka restoran umpamana, ngajak ka restoran Abah Haji Irsad. Abah Haji Irsad dahar di restoran teh, aji cek simkuring teh ka tukang restoranan. Mang, saya makannya dengan ayam bakar. Dengan ayam bakar, kemudian lalapnya anu, sambalnya anu. Terus simkuring teh naros tah kana Abah Haji Irsad. Abah Haji Irsad naon? Itu nya Abah Haji Irsad naon? Cek Abah Haji Irsad ngajawab. Ya bae naon lauk asin. Ya, cek Abah Haji Irsad ngajawabna lauk asin. Abah Haji Irsad naon? Dijawab Abah Haji Irsad eta lauk asin. Berarti Abah Haji Irsad eta lamun make kalimah biasa adalah lauk asin. Seperti itu. Ternyata eta kalimah hadzaf. Bahasa-bahasa sadunia manusia sekalipun lain bahasa Arab kabeh menggunakan kalimat eta, perlu menggunakan kalimat eta. Nah, nu dimaksud tadi teh cek simkuring Mbah Haji Irsad naon? Dijawab Mbah Haji Irsad abdi mah laukna emam jeung lauk naon tadi? Lauk asin. Ya lain Mbah Haji Irsad nah, tapi laukna adalah lauk asin. Eta pentingna hadzaf, pentingna nu dibuang. Andai kata dina suratul Fatihah bae lamun kurang teh teu paham mana nu dihadzaf, mana nu dibuang, maka seakan-akan Allah teh marentah naon, Allah teh ngadauna kieu ka urang. Ieu seakan-akan dauhan Allah khusus ka urang. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya ka anjeun kami nyembah, hanya ka anjeun kami nyuhunkeun pertolongan. Mustahil teu Allah itu. Mustahil teu Allah teh nyembah ka urang. Mustahil teu Allah teh mentah ka urang. Mustahil teh. Mustahil cek kalimah teh. Maka andai kata cek urang teh ieu teu perlu ngaran kalimah hadzaf, maka murtad harita keneh urang dina pelebak maca iya kana budu iya kana sah. Naon eta alasanana? Maka tadi teh sepakat kabeh ulama
memang perbedaan anak aya nu nganakdirkeun nu dimaksud nu dipiceur nyaeta dimimiti kalimat bismillah ucapan kul ti Allah teh ka Kanjeng Nabi Muhammad kemudian ucapan qalu itu atau Nabi kulu saur Kanjeng Rasul ka urang sebagai umatna lamun ti Allah kul eta ucapan teh anu dipiceur kul baca ku anjeun wahai Muhammad kalimat bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin sampai saterusna lamun teu aya takbir eta murtad lamun teu aya takbir eta maka cara memahami Fatihah eta dauhan Allah subhanahu wa ta'ala tapi eta seakan-akan simkuring nyari takbir tulis tuturkeun ucapan ayah adalah ayah kholis ayah adalah Haji Saiful adalah ayah kholis ayah tuturkan nah ini dituturkan Haji Saiful adalah ayah kholis ayah pakai bahasa anu bohir ayah kholis tuturkan cek simkuring teh naon anjeun ayah kholis ya anjeun ayah kholis ayah tuturkan ayat disebutkan tak kholis teh anjeun aya kholis atau kieu bapak ieu pula ieu bapak anjeun pula ieu bapak anjeun disebutkan ku si kholis teh pula bapak anjeun kira-kira tas kholis bapak Haji Saiful lain Pak moal berubah posisinya seperti kitu eta iya kana guru wa iya kana stain teh seperti tadi iya nah tadi karena solisnya bapak anjeun ya iya bapak anjeun gitu seperti gitu pan lain solisna anu jadi bapak tetap Haji Saiful nah iya ge itu idina iya kana wudu wa iya kana stain nah eta urang kudu memahami bahwa seueur kalimah-kalimah anu dihazab anu dimahzub anu dipijeun fakhadnahum bil ba'sa maka santosna eta si umat-umat yang ngabohongkeun ka para rasul ka para nabi nyaeta dimimitian di zaman Nabi Nuh alaihissalam Nabi Adam eta ka nabi sebab setiap rasul diutus atuh ka umatna Nabi Adam kan harita atuh manusia pertama saha umatna maka Nabi Adam eta Nabi ngan sebagai penghormatan sebagai Abul Basar maka diteundeun tah dina sebutan 25 nabi jeung rasul eta Nabi Adam panggeulana tapi sebagai rasul eta Nabi Nuh sebab Nabi Nuh tos jelas umatna tos jelas jelemana sasaran tembak tina syariat Allah subhanahu wa ta'ala tos aya maka Nabi Nuh eta sebagai rasul pertama tah tina mimiti Nabi Nuh kaumna teh kemudian ku Allah gara-gara mendustakan ngabohongkeun ka Nabi Nuh teu percaya kana naon anu disampaikan ku Nabi Nuh maka ku Allah subhanahu wa ta'ala diturunkeun hujan kemudian topan kemudian segala macam akhirna sampailah eta nu ngaran manusia dikerem ditenggelamkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala dan eta salametna adina hiji riwayat mulai eta na Rajab nya tanggal 10 turun eta cai 44 poe 40 penting dihandap keluar lamun ti luhur turun dihandap keluar rek ka mana ka cai ayo coba nya atuh teh aya pan mana terus nambahan nu akhirna bulan Rajab turun tanggal 10 bulan Muharramna tanggal 10 kakarak raat. Nah begitu raat kadaratlah nah kadarat kemudian pelebah dina ayat 80-an didinya nyen lembur disebutlah ngaranna Sukhamanin nya eta kampung 80-an manusia anu tersisa eta pan gara-gara mendustakan teh Allah sareng ka rasulna sareng para rasul para nabi nu sanesna kitu. Nah, dina nabi-nabi nu sanes aya deui anu disiksa ku Allah ku sebab ngabohongkeun jeung ngadustakeunna bil ba'sai nyaeta dengan syiddatil fakri kefakiran yang maha luar biasa di zaman Nabi Yusuf alaihissalam nya di zaman Nabi Yusuf sampai ke aya kadaharan hujan teu turun bahkan eta sampai
ngantri di Mesir teh, ngantri di istana anu hayang kadaharan dararatan ka istana sebab 7 tahun eta di non di lamun ayeuna teh cipari basa ditimbun nya ku istana teh supaya tidak terjadi kelaparan pada saat diramal ku Nabi Yusuf akan terjadi kelaparan yang sangat luar biasa. Ujian-ujian atanapi siksaan ti Allah ka umat-umat para rasul, ka umat para nabi samemeh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam eta luar biasa. Tapi karena umatna Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam sampai ka ayeuna alhamdulillah karena keberkahan, karena keagungan, karena kemuliaan Nabi Muhammad, lain karena kehebatan pemimpin kurang, lain kehebatan para pejabat kurang, lain kehebatan para raja, para penguasa, lain, tapi semata-mata karena kemuliaan Rasulullah sebagai umatna kurang teh dimuliakeun ku Allah, kemudian diakhirkan segala sesuatu nah sampai ila yaumil qiyamah. Artinya kejadian peristiwa di zaman Nabi Nuh tidak akan pernah terjadi lagi seperti terjadi ke Nabi Nuh hatta ila yaumil qiyamah kecuali engke dina poe kiamat. Sekalipun ya anu kamari teh berita nya anu beredar bahwa akan terjadi perkiraan menurut BMKG nya eta akan terjadi gempa yang menimbulkan tsunami 8,7 skala Richter magnitudo nyaeta wilayah Jawa Selatan bagian selatan duka ira-irana tapi aya eta tos alwati BMKG teh. Nah eta kan henteu sedahsyat apa yang terjadi di zaman Nabi Nuh. Tapi sekalipun demikian raja yang mana, pejabat yang mana, penguasa yang mana, orang kaya mana, ulama mana, kiai mana yang bisa menghalau eta. Sebab tadi tujuan anak Allah teh supaya naon eta kabeh ku Allah dikitukeun teh la'allahum yatadarraun kembali deui ka Allah. Ayeuna pan rame deui LGBT teh bahkan terang-terangan lalaki berpakaian bencong, berpakaian bikang, nu bikangna model kitu anu di Jalan Sudirman teh pan rame ayeuna masyaallah masyaallah nya tos luar biasa. Lagi berita dari terjadi guru ngaji mencabuli 11 non guru non ieu teh siswana guru ngaji biasa, guru ngaji Quran. Ya Allah ya Rob. Tara laju eta acara keagamaan dihadiri ku ustaz, dihadiri ku kiai, laju eta joget tiktokan make celana pendek astagfirullah. Ya, pas luar biasa ya. Nah, eta memang ya sesuai saran kisah kan satu akan secara global ya, secara umum akan terjadi berbagai macam kesulitan, akan terjadi berbagai macam makar, akan terjadi berbagai macam pengaliran darah, dan itu sudah dimulai dengan berbagai macam peristiwa yang sedang viral sekarang ini. Jadi jangan kaget dan eta lamun tos di pihak eta terjadi atau kamu handap. Nah, kamu handap. Jadi silahkan untuk tenang-tenang saja kita tanpa ibadah ke Allah, tanpa mohon ke Allah, tanpa minta perlindungan ke Allah. Orang tenang-tenang aja silahkan. Tapi pan Allah teh karunya lewat lisan sahata. Ayo ingatkeun, ayo bere nasihat. Tadi teh ya Allah ho'ok ngarunyaan karena umat Nabi Muhammad pula bosan-bosan. Atau tadi teh sunatullah setiap aya ulama kiai ustad anu lurus atau pasti aya kiai ulama ustad anu bengkok pasti aya pan pemimpin anu bagus pasti aya nu goreng sunatullah eta ngan tadi teh kewajiban urang wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabr. Artina urang kudu saling nasihat menasihati di antara urang supaya urang ieu kembali ka Allah Subhanahu wa taala. Karena ya beteng narada kumaha onam gitunya kurang cekapkeun aya 10 menit deui. Wah, urang cekapkeun heula santai bae ngaji mah. Ya urang teh udah bisa saha ieu nya. Atuh urang cukup ngaji mah sakieu mudah-mudahan Allah dilipat gandakeun saduan nilai ngaji tahunan gitu.